wong mapai sajalmi sajalmi. Nah, tipalih dia heula. Billahi bil bil tos kapendak seratanana bil naminate naon alif lam sam siyah sabab alif lam mayunan huruf mayunan huruf sam siyah nya eta lam ari lam teh salah sahijina huruf sam aya sabaraha sadayana huruf samsiah teh anu dikumpulkeun dina lapad tibsumma lil kiram aya lam aya dina lapad naon lil kiram alif lam samsiah teh macana wajib idegom lamna lam tina alif lam disarupakeun kana naon lam tina alif lam disarupakeun kana bintang lam huruf samsiahna disarupakeun kana panon poe ceuk patokan kumaha lamun dikana hurufkeun di mana-mana huruf samsiah maka lam nama da wajib naon tea wajib idgom tea sareng heula kaidahna sanihi ma idgomu hafi arba'in ma'asrotin aidon wa ramzu hafain kaduana alif lam wajib idgom dina opat belas kawit iya nagom tibsumma sil rohman tapus dibdani am dasu adhan nizur syarifan dil kiram nya eta tota sodro tagor dajeng nun dasin jeng dajai sin jeng lama sin gunung tos ngali bila la lamna diawas kumaha tarkik ari lam tarkik teh ceuk gampang nama kumaha nya hartosna ceuk gampang nama ditarik kana kan ngawasna teh billah berarti ditarik kana a lamna ditarik kana a kunaon lam lapad Allah didinya diawas tarkik sabab lapad Allah samemehna dikumahakeun dikasrohkeun tawa dijerkeun asalna mah Allah aya we ba dikasrohkeun billah tah pangna tarkik teh pedah lapad Allah samemehna dikas atawa lapad Allah tumiba sabada baris kas kasroh nah tarkik teh ipis ditarik kana huruf a lamun tafhima ditarik kana huruf o nga sareng koidah lam lapad Allah diawas tarkik tarkik sanesna eta lam eta mah tarkik ro ieu mah tarkik dina lam tarkik
Nukamari. Wa masiwa. Nanu mite nate? Wa masiwa. Ta eta. Oh, wa masiwa. Wa masiwa. Wa masiwa. Miro akama autuk tahu awiruma sariati tadi makan deken bae. Oh lain eta lain. Nu tarkikna, nu tarkikna. Sana sore wiroa waroki lama minal abdillahi tanaeta waroki lama minal abdillahi tadi mau waroki kiroa lama ok sarang wukulillahi contohna nah, tadi mah warokiki roa gitu ta aya nama warokiki lama minal abdillahi ta nu eta qaidah lam tarkik nya ipiskeun teras ngali bila lamna dipanjangkeun di dinya nami namad nya neme mah ngawas lamna ayeuna mah lam dibaca panjang namina teh lam mad asli pangna disebut mad peda pangna panjang peda naon huruf madna huruf madna naon ari huruf mad aya sabaraha hiji huruf mad teh aya tilu dikumpulkan dina lapad wayin wau alif iya berarti huruf madna didinya naon alif di mana kapendakna huruf mad alif dina jabar nangtung kulantaran kapayuna maka disebatna asli berarti didinya teh namina mad pangna disebut mad peda pangna panjang peda pangna disebat asli peda sabada huruf mad kapayuna sanes samja sanes ngan mad asli sok disebat pangna disebat tobi'i sabab ngagaduhan patokan usalama tina dikurangan sareng ditambahan tina ukuran dua harta atuh mad tobi'i teh panjangna kulantaran sabab mad asli katelah namad tobi'itos